Kunaon mana Ucup? Aduh, iya Sal ya, aing manggul rongsok anjing mini berat pisan kieu aduh. Heuh, sia mah dibantuan mah ku aing. Duh, Sal, geuning sia bager ket. Heuh, sok atuh Sal bantuan aing mah manggulkeun ya. Ya heueuh atuh aing pada karunya we. Ka mana ieu bawa ka mana ieu? Ka ditu tuh Sal. Hah? Ka ditu. Ka mana? Ka ditu Sal. Ka dieu. Heeh. Aing di bawah itu. Wah. Ucup. Kak, kak, kak. Asa anu poho itu euy. Anjing, masuk aing colong Sal. Rosok aing kemana ke Sal? Cuma nyolong sok aing kan? Sia ket kalah mau motor aing, ku aing dibantuan kalah mau motor sia mah. Mahal keren motor aing jeung rongsok ieu ge. Ya mah kena rongsok aing Sal. Aing mah perjuangan ge berat ket, manggul ge berat. Sok panggul motor aing beratan mana jeung rongsok sia? Beratan rongsok aing ket. Sok ajaran panggul. Panggul we ku sia Isal. Eueuh gawe aing mah manggul motor sia ket. Acek sia cenah beratan kena rongsok. Jih, sia kalah ngelek ket. Ngelek kumaha aja sia naon ye aing? Rongsok aing ka mana keun ket? Di ditu tuh ku aing disimpan. Nah bisa disimpan atulin bawa ket. Aing motor aing naon dibawa? Pang kumaha rongsok aing ku sia dibawa ket? Kalau ka dicolong. Pan aing teh mantuan sia Ucup sia berat di dieu ku aing dipanggul dibantuan ka ditu. Jijiknya si mak itu Isal. Pugu sia ket nyolong rongsok aing. Sia geblak-geblok ket. Aya naon? Aya naon? Aya naon? Bantuan karek maling motor deui we. Wah, eta kita nyolong rongsok aing. Aya naon? Tenang. Era era nyolong rongsok. Sabar, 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 sabar. Maling motor kunyuk ket. Sia ket nyolong rongsok aing. Aing bantuan. Hop, hop, hop. Aya naon ieu teh aya naon? Hop, tenang. Geus, cup, cup, gandeng sia heula. Sal, maneh gandeng sal. Era ieu teh sia teh babaturan, era damai, damai sia teh era. Damai, damai ngerakeun. Geus ka di siana. Sok. Ngerakeun Damai, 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 damai. Sok silih hampura ayeuna mah sasalaman, ngerakeun. Lah, embung aing embung mah rongsok aing colong. Sia. Babaturan sia teh era sal, sal, damai sal. Sok damai, damai, Sok damai. damai, damai era sia teh. Damai. Coba tulungan teh kalau maling motor kunyuk teh. Sal sia geus ulah nepi sia sal. Damai, damai tuh, damai. Damai. Era sia teh babaturan. Tah, kitu Sal hampura. Tah, kitu. Gitu. Ki sal, sal, sal. Santai sia, santai, santai. Rongsok aing di mana Sal? Tuh di ditu tuh. Oh ya batu bawa ke da aing teu apal. Oh iya betul. Tah, kitu sia teh damai era ke. Ah, pan kitu mah da tempona. Pan babaturanna eta teh nya. Liur si Ucup mah. Balik yuk. Wah, Yuk. Yuk. kemana yuk? Madang. Gas. Sabar siap. Tah si aing bawa ket. Bawa. Ih, aku main sia. Cing sia ka aing ket. Gara-gara sia da. Cih, nu ka aing. Pan heueuh gara-gara sia. Gua gara-gara sia ket. Motor aing dulu itu ah sia kunyuk teh. Rongsoknya dulu itu. Isal. Oh, Isal, itu sia kumaha goblok. Kumaha kumaha motor aing tuh ket kumaha sia teh. Rongsok aing tuh Isal kumaha itu Isal. Hiji Isal kumaha sia maka dialungkeun ket. Geus kunyuk teh hiji sama tah aing motor sia manggo rongsok tuh ti handap. Isal bawa rongsok aing ket tuh lah. Kumaha sia mah? Mamaneh we lah. Ah, sama Isal kumaha ieu ket. Goblok, goblok aing si Isal. Isal. Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, rongsok, rongsok. Huh, aing kumaha ieu? Baterai bukan rongsok itu. Baterai! Bukan rongsok. Baterai! Baterai! Bukan rongsok tuh. Kemana baterai na itu nya? Goblok deh. Baterai! Eh rongsok. Naon si Ucup atuh rungsak rongsok wae aduh. Alus pisan alhamdulillah aduh aing. Mabal teh naon. Baterai! Udah dasi gila lu sebut naon ceritain di mana. Naon ket? Bukan rongsok tuh. Eueuh aing berarti dijual ke si Mamat. Nah sia di kumaha mobil aing kunyuk. Nah, nah ka Aing urang. barabas kieu. Teu nyaho pokok aing teh rek nanya deui kunaon ieu. Ku sia kunyuk paling entak ku eta tah. Hantu baterai nah. Tadi ge hanteu ke kamari ge. Teu nyaho aing mah da karek datang ti ditu nanyakeun rongsok ka baterai mah nah ngageroan. Nanya makan dia geus kieu. Mobil teh atuh teh make-make kanopi karena teu kahujanan Pak Doyo. Karu heueuh aing ge ieu teh rencana teh erek. Bener kayak tuh ku sia. Nah, ada kumaha ku aing Nah, pararabu. kamari mah Buka we. babak ieu geus rada. Ucup. Ai sia. Teu abah nah, ku urang lain nah. Nya kehed. Oh. Hanteu geus kieu. Sia sok jail ka aing kehed Jail lah. kumaha teh geus kitu. Gelo-gelo kunaon ka si Badoyok si Ucup mobil teh ka ku ieu. Meureun ciga nama si kunyuk. Keur ngider jadi itu leumpang ka dieu na kumaha. Geus kieu ieu mah kurang dicabakan. Bener kehed sia teh. Bener. Ulah kitu mah doyok euy, ulah tudah-tuduh. Lain nanyakeun aing pan kamari mah teu kieu kunaon aing mah. Kumaneh ya, Cup? Henteu bah urang. Ah, sia tong ngelak, Cup. Ah, ieu mah pasti kumaneh. Montong heureuy kana kendaraan kan sia ku aing kepanggil di jeduh ku aing. Oh, sia teh Ucup. Da geus dadas tadi na geus kieu. Oh, tong kitu mah doyok tong tudah-tuduh sia teh. Geus tong ribut teh. Yeuh, cek aing kanopian, ieu teh gila. Pan aing. Ucup, eh siap mobil si Mang Doyok. Cek aing gelebar kanopian. Kanopian geura. Sia, kehed pasti ku sia ieu nya kunyuk. Hantu atere aing mah. Pasti kumaneh sia pasti. Sia tinggal Mana mana. ulah nuduh si Ucup atuh karunya si Ucup. Nah, pasti kumaneh ieu mah. Hantu sanjang ge Doyok henteu sia. Geus, geus, karunya. Fitnah aing. Eh, Hantu anjing. Eh, ya aing ka ieu mah. Ya aing polisi ka dieu jeung aing. Ya aing. Geus gelut goblok. Aing kaget teh. Kamu mau beli apa? Mau beli minum ah, haus. Ayo, ayo. Kalau mau beli minum. Kamu mau beli apa? Mau beli minum ah, haus. Mau yang mana? Mau yang ini aja ah, biar sudah. Sok neng, beli ah teh naon ge, wah dibayar. Serius ah? Benar sok. Anjing teuing Ucup. Sia mah saha eta Ucup? Kepo sia mah Isal. Anjing teuing sia. Sok neng, ambil mau apa lagi? Udah ah, ini cukup. Kurang neng, jajanannya jajanannya. Yuk ambil. Ini neng nih. Serius ah? Emang ada uangnya? Banyak uang mah negal. Udah ya segini. Udah. Nih. Ini aja. Itu 80 ribuan. 80 ribuan. Heeh. Ini neng cepan. Ayo, 80. Kena Cup angsulna Cup. Isal, kope jeung mana angsul mah, mumpung aing keur bager. Anjing, nah heueuh kitu Cup. Oh, kope salah. Ayo neng. Ayo. Anjing, masih rongsok loba duit euy. Lantas ngajual naon nya? Ya mau mau awewe si kunyuk. Di jajanan loba pisan. Ayo neng. Sal, duit nu tadi 10.000 kada rokokeun we. Jeung urang nganjuk. Biasa kilo. Sia Ucup popolontongan tadi neraktir awewe saloba-loba aya ayeuna. Beas ek nganjuk. Yang sia atuh Sal keur mawa awewe mah. Harga diri aing itu na di mana? Terus sia eta nyokot deui nu ceban bari nganjuk beas, sia teu gengsi. Aduh Sal, era nama era aing teh Sal. Ngan aing teh can madang Sal, wayang atuh Sal, can madang aing teh isuk. Ayo neraktir awewe meni 10 kiloan beas sia teh kunyuk. Ayo bagian siana nganjuk. Heh. Wayahna Sal, imah pan kepaksa. Kapaksa kapaksa mikir sia teh Ucup. Oh atuh Sal, aing mah mere mah. Ieu motor ngadap kieu geus kadatangan dulu hese. Nanaon ini motor teh sok aya kikieuna. Sal. Oh, bisa kenaon ke? Ieu aing motor geura dipake ti kawali hara. Teu hirup ieu. Hirup kunaon? Nyawa kudu meunang nomor ku aing. Gede ai sia. Asa kudu sia rahasiana. Naon kitu? Oke, aku jelek. Wah, ieu mah ieu Sal, bisi nama ya busina. Hah? Busina segala mah. Busina. Coba selah. Hah? Selah. Selah. Heeh. Anjing. Goblok. Aya arsina mah euy. Aya ah. Buku anjing tarik. Anjing. Maju bagus atau goblok sia teh. Jadi salah. Sia mah. Mana bisa henteu kana motor tuh? Bisa, sia teh apal aing baheula. Jiwa aing aing ka kota. Ilu ka kota iraha kehed. Ih, teu apaleun sia mah aing baheula mah sampe kana rongsok teh kehed. Kana bengkel heula jeung wa aing ke di kota. Oh, kitu Ucup. Bengkel naon? Kana bengkel mesin Sanjo sal, mesin cai. Sia mesin cai. Kapan heula ke sarua we ieu jeung kana motor ge sarua we ke. Bengkel korek ge. Besok teh bisa mah pangadekeun. Motor di goblok teh. Nama api teh nya. Coba salah gerak. Bensin aya turun. Bisa, Ucup. Haruh, Sal, nyaho ieu mah nyaho naonna. Aing kakarageun ngahadekeun motor salir kieu mah. Kakara ge di dulu geus liur. Sia teh bisa henteu. Sia goblok baket. Aing mah mah kana bengkel profesional ke, ini untung-untung da siana. Wah. Goblok teh. Aing aing boga motor teh. Gok deui, ieu mah gok deui. Bisa henteu mun teu bisa bawa ka obat wae ke bengkel. Heula atuh. Ari bensin loba teh ken. Ya atuh. Bensin mah Ucup aing teh kosong bensin mah. Pinuh wae. Deui sagala ge hirup goblok eueuh nu paregat kabal ge. Nah, Heueuh kudu eta aing ge bingung. Cing dulu bensin ge lah goblok. Loba. Wah, Aing mah sian ge sok di bulan wae. Tara pikeun ka kosong bensin mah aing. Kumaha aing mukana kebal. Nanti pikeun ka komo ka garing ih, dan pernah aing. Cungkur sia nyebutkeun pinu-pinu. Dulu tak ku sia noleh tak goblok. Anjing nyaha nepi ka garing kieu nya. Tengna bocor sigana ieu mah Cup. Beungeut sia bocor, nu bocor mah otak sia tak goblok. Lah, cuman aing teh heueuh permasalahan teh tina perkabel-kabelan, tong teh eueuh bensinan goblok. Eusian ngerai motor teh. Ah. Buang-buang we waktu aing goblok. Ah.